jadi lain kuari bae urang mun nyaritakeun kazoliman fitnah ti mimiti Sidina Ali jeung Sidina Muawiyah kabelah dieuna Siti Fatimah kabelah dieuna deui kitu Sidina Husain Yazid kabelah dieuna terus komo atuh ayeuna saha anu muncul dek memperjuangkeun agama geus kieu bae monitor Amerika kuari Indonesia teh geus didelekeun bae di monitor Amerika unggal poe Malaysia didelekeun aya monitor di dunia teh anu boga monitor model kitu ngan hiji-hijina Amerika doang batur teu meunang nyieun asa nyieun dibom teu meunang nyieun atom asa nyieun dibom teu meunang ngaleuwihannya nyana teh deuk jadi polisi dunia dumanda kamari Irak dibom teh kapan aya kitu senjata biologi padahal mah wallahu alam tapi nu jelas mah aya namangan ketika kamari ditelusuri kan dibom bae lain eta maksudna mah memperjuangkan agamana napas agamana nu ulah aya Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila arwahi jami' ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fitnah dimimitian ku perang antara Sayyidina Ali sareng Sayyidina Muawiyah, perang Siffin. Kemudian perang Jamal antara Sayyidina Husain sareng Yazid. Tayalah rek nyaritakeun pembunuhan Sayyidina Husain nu kamari kurang geus didongengkeun cek nasabah Quraisy nu ngaran Zubair bin Bakar. Pagana mauliduhu aya dilahirkan Sayyidina Husain eta li khamsi layalin khalawna min Sya'ban. Bulan Sya'ban tanggal 5 tahun 4 Hijriah. Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah meunang 4 tahun ti bulan Sya'ban eta lahirlah Sayyidina Husain. Sayyidina Husain eta putra daripada Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah gaduh putra nu nami Husain lahir bulan Sya'ban tanggal 5. Di tahun etalah aya perang di zaman Kangjeng perang Zatir Raqqa. Di tahun eta ku suratus salat mulai dikosor salat. Di tahun eta Kangjeng Rasul Kangjeng Nabi rarabi nikah ka Nyi Ummi Salamah. Tahunan kelahiran Sayyidina Husain. Kemudian Sayyidina Husain tumbuh dengan luar biasa. Ningali Sayyidina Husain hampir kos ningali Kangjeng gaya-gayana, gantengna, capetangna jeung sajabana, incu Kangjeng Nabi. Istimewa Sayyidina Husain. Datang ka loba awewe anu nempes Sayyidina Husain teh seubeuh. Asal deuleu Sayyidina Husain awewe teh seubeuh. Malah aya awewe ngangsongkeun diri ka Sayyidina Husain hayang dikawin bil barokah. Mantep jasa itu, mantep. Ngangsongkeun diri be, lain hiji lain dua. Ngangsongkeun diri kawin pangkawinkeun. Jadi Sayyidina Husain mah lamun sumping ka hiji lembur, ku gantengna, ku kasepna, ku capetangna jeung putra saha atuh ta eta teh awewe ngangsongkeun diri. Abdi mah ieu mah hayang bil barokah bae, hayang dikawin. Dikawin ke Sayyidina Husain, ke boga anak tinggalkeun ku Sayyidina Husain. Eueuh masalah kitu teh. Geus seubeuh bae asal boga anak bae boga turunan ngaran. Kedatang deui ka hiji tempat aya awewe moal pati ngangsongkeun diri nya ge lamun joreng mah boga rarasaan nya ge. Moal pede atuh nya ge. Ya geus pilihan deui. Sayyidina Husain moal teh ieu mah kula mah hayang bil barokah bae hayang boga turunan nya didukung ku lobana tokoh dikawin ke Sayyidina Husain ke terus gaduh putra ke ditinggalkeun ku Sayyidina Husain. Kitulah Sayyidina Husain jelema puas jasa Sayyidina Husain asa aya Kangjeng bae hendak kuari lolobah Habib kos kitu dah asup bae ka lembur kawin ditinggalkeun jadi tepuguh kuari mata punat tepuguh nurutan Sayyidina Husain teh kataekan Sayyidina Husain mah atuh ganteng, pinter, puara luar biasa.
aya bae tapi terus mah haju kadari itu kuari nage hampir habib dek sekarang itu sebagian kecil tapi nah wattafaku ala anahu kutila ittifaq ahli tarikh ahli sejarah bahwa Sayyidina Husain terbunuh iya yauma Asyura tanggal 10 bulan Muharram tahun 61 Muharram tanggal 10 kamari tan mentak poe tanggal 10 teh jutaan manusia jelema daratang ka Karbala untuk mengenang keterbunuhanana Sayyidina Husain radhiyallahu dingaranan eta tahun 61 Hijriah amal hazan wa qutila ma'ahu istani wa samanuna rajulan min ashabihi nu bareng terbunuh jeung Sayyidina Husain teu kira-kira tokoh 82 karena nyana diharap nang tangan di dalam peperangan tersebut geus teu kabendung dongeng perang nu kamari di jerona aya Hasan bin Yazid sami lantaran sangkilang Sayyidina Husain ieu setru dengan Yazid anak nama milu ka Sayyidina Husain terbunuh di sarua bae lianahu barizun wa qutila ma'al Husain dibunuh babarengan jeung Husain eta iya tu Hasan bin Yazid summa qutila jami'u banihi wabeh dibeakeun anak Sayyidina Husain nu mana di mana bae ayana beakeun dibunuh bae kabeh insyaallah. Jadi lain kuari bae urang mun nyaritakeun kazoliman fitnah ti mimiti Sayyidina Ali jeung Sayyidina Muawiyah kabelah dieuna Siti Fatimah kabelah dieuna deui kitu Sayyidina Husain Yazid kabelah dieuna terus komo atuh ayeuna saha anu muncul dek memperjuangkeun agama geus kieu bae monitor Amerika kuari Indonesia teh geus didelekeun bae di monitor Amerika unggal poe Malaysia didelekeun aya monitor di dunia teh anu boga monitor model kitu ngan hiji-hijina Amerika doang batur teu meunang nyieun asal nyieun dibom teu meunang nyieun atom asal nyieun dibom teu meunang ngaleuwihannya nyana teh deuk jadi polisi dunia nu mantap kamari Irak dibom teh kapan aya itu senjata biologi padahal mah wallahu alam tapi nu jelas mah aya namangan ketika kamari ditelusuri kan dibom bae lain eta maksudna mah memperjuangkan agamana napas agamana nu ulah aya nandak Indonesia saya sieun jasa asal aya baik di partai maupun di organisasi anu ngomong agama geus Indonesia lu sieun sebab Amerika telepon ke presiden jangan biarkan tangkap Asyaallah ndek kumaha dakwahna ndek kumaha mantak urang mah nungguan ge jelema anu endek ngamajukeun bangsa nagara jeung agama tanu ditungguan teh eta encan aya bae encan aya ye piningit Asyaallah encan aya ye kesatria encan aya iraha kiai ayana engke bakal aya tetep kuari keur tapak keneh jelemana keur tapak keneh henteu bisa henteu tapak mah moal bisa tetep bae kudu nu tapak bae Kangjeng Nabi baheula tapak di luhur pun ka handap eta teh jadi pejuang tapak heula memeh umur 40 tahun tapak naik gunung turun 3 poe turun seminggu turun kadang 15 poe turun eta ngaranna tapak. Terus Bung Karno, tempat pertapaanan itu luar biasa. Gus Dur tukang tapa. Soeharto sarua bae walaupun kejawen nyana tapa. Soeharto nu mantep kuat teger. Sanajan haju korupsi ke belah dieu kaajak ku babaturanana. Tapa. Tah, Gus Dur atuh sarua bae tapa. Megawati lantaran teu tapa sakedeuk. Tetep bae teu. Jadi pemimpin Indonesia mah kudu pertapa. Sebab di Indonesia mah nu baheula kuat teh ieu pendidikan pondok pesantren. Di zaman Belanda teh can aya sakola nu aya pondok pesantren, raja-raja teh mah santren. Urang bacaan coba ge sejarah raja Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat kabeh malah santren. Jadi pendidikan nu paling kiheula teh pondok pesantren. Baca geura baheula kula keur sakola zaman kan Arok.
zaman empu sindok. Iya tuh pesantren terus datang ke kuari. Nah, iya timbul aya pendidikan formal nu kuari teu saimbang lantaran pendidikan batin. Raja-raja baheula teh bisa perang bisa damai lantaran batinna luar biasa. Mun urang nyaritakeun raja baheula aya aturan gunung diangkat pan ku leungeun. Gunung teh diangkat ku leungeun lain alagaan baheula. Aya anak raja gering kemudian kudu di gitu ubaran nu bisa ngubaran aya ge hiji dangdaunan nu aya di gunung eta teh pan gunungna diangkat kan set dibawa ka raja tah pilih bae cenah tah mana cokot eta dikaditukeun deui Masya Allah ya terus disusul ku zaman kewalian atuh ahli tapak kabeh ahli tapak kuari mah ulah kudu tapa di gunung, ulah kudu tapa di leuweung, tapa kredit bae. Tapa kredit jeung tanpa ulah narima duit di pamarentah, geus jadi wali teh budak teh. Ulah merengket bae geus merengket mun aya pamarentah mawakeun duit ka dinya. Leutik amat. Kesenangan pertapa ieu mah. Masyaallah nu mantak kiai ngaharamkeun kuari ngaluarkeun torekat ngaharamkeun aya ge muktamar torekat di zaman Ki Hasyim Asy'ari dilanjutkeun di zaman Gus Dur eta teh muktamar Gus Dur mah nyaho kabeh torekat teh setelah ditutup engke cak Gus Dur teh jangan dikembangkan ngan nyaritakeun seluruh torekat nu aya di dunia dan nu aya di Indonesia eta teh dicaritakeun ku nyana ngan pengembangan nama ulah nu enggeus mah enggeus tinggal diteruskeun ulah dikembangkeun sebab saha jelemana menyak kuari jelema norekat teh aju eta kos kitu tadi jore jasa eta teh tapi nyana nyahoeun titik-titik torekat teh Gus Dur nyahoeun titik-titik torekat teh nyahoeun di Indonesia di mana sebab nyana mah geus mas kitu mas gitu teh naon wallahu alam nah iya cerita itu keturunan Sayyidah Husain dipangkas kabeh kutila jami'u banihi beak kabeh nya sahiji doang illa aliyan al musamma bi Zainil Abidin ieu nu nerus ka dia zikir teh Zainul Abidin terus eta lantarannya nama ditangkap gering painahu kana maridon tenentangnya nama temilu perang gering waktu eta aya bagus tata gering tur ditangkep pau kita asiron badlaqati abihi sabada dipayahan bapana jeung dulur-dulurna kabeh nyana doang lantaran gering dijadikeunlah boyongan perang aman kabeladina terus tanun terus teh tidinya terus di Zainal Abidin terus kabelan lobana habaib lobana syarifah kuari eta teh nya sahiji doang Ali nu ngaran Ali nu terkenal Zainal Abidin terus datang ka kiwari wa qutila farihwatil Husain wa bani amamihi di pangkas deui dibunuh seseurna dulur Sina Husain berikut turunan paman-pamanna numantak ayana zamanainu ibki biibratin wa awilin wan nabiin nadabti ala rasul mata ngalengis anjeun neteskeun cai mata ceurik anjeun dengan membaca sejarah Sayyidina Husain berbagai ibrah wa awilin wan nabiin langsa anjeun nyeluk anjeun ngagero katurunan Kangjeng Rasul kacaritakeun mun urang nyaritakeun Sayyidina Husain nyambung jeung turunan Kangjeng Rasul beak kabeh waktu harita dipangkas tinggal mata bae sedih keturunan Kangjeng Rasul teh aya sabatun kuluhum li solbi Ali nu 7 eta teh turunan Sayyidina Ali qad usibu geus maot kabeh tinggal hiji wa tisatun li ukel nu 8 mah keturunan ukel beak kabeh tina hiji rahasia Allah nembus terus datang ke kiwari datang ke terus alhamdulillahirabbil alamin lamun di dunia kuari turunan Kangjeng Rasul andai kata di Mekah di Madinah di Irak di Mesir di belahan itu kitu kedeh di belahan urang termasuk di Amerika di Inggris mun turunan Kangjeng Rasul wallahu a'lam ieu teh ku nyebarna turunan Kangjeng Rasul bae alhamdulillah kaunggal nagara jadi teger perasaan beda gerak urang lamun berhadapan jeung Habib mah beda artina beda teh kumaha
ndekna mawana ka tauhid bae nyana mah ndekna ka tauhid sanajan jelema mah mabok abi baloba nu mabok nu zina tuh sarua beja jelema nya ge ketika mabok ketika zina tapi tak we ngomongna bertauhid bae eta Habib bedana kosi sebabnya nama memang zatiahna logamna asli nya nama memang keturunan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beda bae ngan urang teresep teh ka akhlakna teresep teh ka etikana adapun zatiahna mah atuh mulia nu mantak teu eureun nya mah dakwah cicing di mana dek ngembangkeun agama cicing di mana dek ngembangkeun agama nu mantak lamun geus mulusna Habib mah kajen gugum mage asal ret inget ka Gusti Allah mulai nya nanggeus hudang ti peuting moal kebal jadi wali sakedeung Habib asal beneran tat iceus geus urang mah pan ieu sok kitang digosokan ge hideung deui digosok atuh barlen jigana digosok pae mencereng kanginan we pan hideung deui komo atuh kacayan mah atuh geus busem tapi Habib mah saset ya poles herang bae mantak ulama nu teger cak Kangjeng Nabi ieu bakalna turunan kula bae sanajan rentul ulama nu lain turunan ulama beak ku sekupi bakalan kitu tah kitu bab Kangjeng Nabi nyarita cukup bae al ulama warasatul anbiya pewaris Nabi ilmuna mual kuat nyekelan ilmu Nabi mun lain turunan Nabi dina bisana tetep ngolembar bae di mana bae di dunia di timur tengahna di ASEANna di Eropahna di Amerikana di Australiana anu teger jekelan ilmu Kangjeng Rasul turunan Kangjeng Rasul teliti kurang teliti aya kiai di Pandeglang gagah amat teliti pasti ka dituna nyambung ka Kangjeng Rasul Jawa Tengah teliti aya ieu gagah amat pasti ka dituna nyambung ka Kangjeng Rasul aya gagah amat ieu aju benang ku sekupi lain dageun aja lain oh hancur ku sekupi doang hancur ku partai doang hancur moal bisa tapi lamun teger bae henteu mamri di partai di organisasi dawat api nyanana teger bae oh lain sembarangan sebab logamna asli emas entek di urang ge alhamdulillah emas buah loba jasa aduh ngabetan malulu teh emas nah iyalah orang kerjarita tentang kematian wafatna terbunuhna Sayyidina Husain mudah-mudahan orang kabehan aya di bawah bendera zuriat Kangjeng Rasul dihijikeun jeung para turunan Kangjeng Rasul belah dituna urang ngahiji jeung Kangjeng Rasul sehingga orang menang syafaatul uzma disalametkeun ku Gusti Allah bi barokati ummil Quran Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahman Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim wa kana al-Hasanul Basri radhiyallahu anhu yaqul lana nasaba Kiai Hasan Basri muga nilar benu safallahu anhu saking Kiai Hasan iku ngucap ya Hasan ucap-ucap ing lapad kutila ma'al Husain dan bunuh sumertana Sayyidina Husain ibni Aliin kang putra lanang Ali sittata asyara rajulan min ahli baiti opun 16 apane rajulan wong lanang kang tetep saking ahli baiti Husain lam yakun ala wajil ardi lahum syarihun kang orana ana ikut tetep ing atas latar bumi lahum gadue ahli bait opo kang nyarupani Ogola gayulan ucap sapalian Hasan al-Basri naum satu negalaguan kutila ma'al Husain kuden bunuh sumertana Sayyidina Husain bin Ali min waladihi kang tetap saking anak Husain wa ikhwatihi lan birang-birang dulure Husain wa ahli baitihi lan ahli baiti Husain 23 rajulan apa 320 lanang cerita peperangan Karbala masih dirangkum kene ieu mah neruskeun carita kamari lantaran di hadis mah sapotong jadi encan naon gitu ngaranna ngahujur can puguh di mana awalna
Awal tidak pembunuhan Sayyidina Utsman bin Affan. Setelah Sayyidina Utsman terbunuh, naiklah Sayyidina Ali karramallahu wajah. Sayyidina Ali dituntut ku kaumna supaya secepatnya mendapatkan pembunuh Sayyidina Utsman. Terutama keluarga Sayyidina Utsman menuntut ke Sayyidina Ali sebagai khalifah yang baru segera coba pembunuh Sayyidina Utsman eta dibenangkeun. Tapi Sayyidina Ali sibuk dengan pengaturan-pengaturan nu lain. Anggapan Sayyidina Ali lantaran lah atuh soal pembunuhan mah geus teu kudu diperbesar. Geus aya ti dituna kahiji, kadua mah atuh dibunuh teh kapan syahid. Geus Sayyidina Ali teu melu karena tuntutan-tuntutan keluarga Sayyidina Utsman jeung muhibin Sayyidina Utsman. Sibuk Sayyidina Ali utar atur tentang kemaslahatan rakyat. Sayyidina Ali ayana di Kufah. Otomatis kuarin nuntut ke Sayyidina Muawiyah. Lantaran Sayyidina Muawiyah teh anu hayang jadi gubernur saat eta. Dituntut Sayyidina Muawiyah, coba lantaran Sayyidina Ali teh geus teu mampu ngayakeun pembunuh, ngahasilkeun pembunuh nu ngabunuh Sayyidina Utsman. Coba ayeuna Sayyidina Muawiyah. Lantaran Sayyidina Muawiyah mah di dinya teh can boga wilayah. Artina malah ngajebian, ngahurung-hurung. Teu kudu kakulah Ali. Jadi lain narima jeung memperjuangkeun neangan pembunuh, malah ngalecehkeun lantaran nyana hayang jadi raja pan, nyana hayang jadi gubernur. Teh kudu laporan ka kula cek Sayyidina Muawiyah, Ali bae kecuali kula nu jadi gubernurna. Mun kula nu jadi gubernurna, ya sehari, 2 hari, 3 hari beres ku kula. Pan lain beres eta kos kitu ngomporan ngaranna. Matak naon kerja sama Sayyidina Ali mah atuh geus teu kaburu lantaran utar atur rakyat. Atuh matak naon geus Sayyidina Muawiyah geus sahabat neangan ke laporan ka Sayyidina Ali lantaran geus aya ekses di awalna teu beres, teu jalan tah. Matak kerja sama teh ya istimewa, lamun teu kerja sama kos kitu. Akhirnya rakyat bingung, kaum bingung. Nah, di dieu lah aya nu pro Sayyidina Ali, aya nu pro Sayyidina Muawiyah. Ta aya nu teu pro Sayyidina Ali, teu pro Sayyidina Muawiyah. Jadi tilu ngaranna, nu pro Sayyidina Ali ngaranna kaum Syiah. Pro Sayyidina Muawiyah, aya nu teu pro ka Sayyidina Muawiyah jeung Sayyidina Ali ngaranna kaum Khawarij. Bagi tilu ti mimiti tidinya. Nah ieulah gambaran untuk perang Karbala seperti eta. Sayyidina Ali wafat, terbunuh deui. Nah ieulah Sayyidina Muawiyah naik. Tidinya leuwih teu ngurusan rakyat. Tuntutanana 2, pembunuh Sayyidina Utsman kupaya dibenangkeun, nu ngabunuh Sayyidina Ali ge horeng nu ngabunuh Sayyidina Ali mah meunang Sayyidina Muawiyah. Pan beuki acak-acakan situasi politik teh lain lalagaan, acak-acakan. Sementara rakyat di Kufah, terutama di Kufah, di Basrah dan sekitarna mengharapkan putra mahkota Sayyidina Ali nu ngaran Husain supaya dijadikan gubernur ulah Muawiyah. Kos kitu kajadianana dituntut supaya Husain ulah Muawiyah. Sayyidina Muawiyah tetep bae nyana hayang ngarau ku siku. Akhirna neangan celah-celah Sayyidina Husain teh dipanggil ku urang Kufah supaya datang ke Kufah untuk menduduki tahta Sayyidina Ali. Geus dihadang ku Sayyidina Muawiyah. Muawiyah maut, naiklah putra Muawiyah Yazid untuk melanjutkan tahta bapak. Di naon kitu ngaranna, ditata kuarima pemerintahan teh ku Yazid. Geus kaambe Sayyidina Husain teh dicintai ku orang Kufah. Rencana pembunuhan dimulai pula. Masya Allah. Berangkat Sayyidina Husain 73 sahabat. Keberangkatan Sayyidina Husain teh diharapkeun, dititah, disambut ya teh ku orang Kufah. Lantaran deuk dijadikeun gubernur, teu percaya ka Yazid sebagai putra Sayyidina Muawiyah. Akhirna berangkat, diulah-ulah ku sababaraha sahabat ya tetep bae cek Sayyidina Husain teh demi memperjuangkeun agama. Lantaran dicekel ku Muawiyah,
lantaran dicekel ku Yazid nu kadenge adalah perpuluh ieu tara rimbul kula dek ngaberesan eta ijtihad kula mah. Jadi situasi politik Mekah, Madinah, Basrah, Irak, Kufah ieu geus acak-acakan. Eta teh kakarak ti Sirina Ali kade geus acak-acakan. Nah, ieu motifna motif ijtihad. Berangkat ke Mekah, di Mekah berangkat melalui Tanim, langsung berangkat sampailah ke negeri Irak, yakni ke Kufah. Sebelum datang ke Kufah, italah Karbala. Dihadang di Karbala didinya, wah perang anu dahsyat, dicincang Sayyidina Husain teh sakumaha kamari. Pai maut Sayyidina Husain teh. Sirahna dibawa heula ka Syria lantaran Yazid aya di Syria Syam. Ai jasad nama diantep di Karbala, diurusan ku kaum sengil caririk, ku caririk-caririkna sampaikan ka ngabadugan hulu, ku cinta-cintana ka Sayyidina Husain teh. Terus awakna dipeupehan rasa cinta jasa ka Sayyidina Husain, melas jasa ka Sayyidina Husain teh geus teu bisa dibendung ka cinta ka Sayyidina Husain sebagai putra Sayyidina Ali, cucu Kangjeng Nabi. Akhirna awak dipeupeulhan kan mantak Syiah makara itu. Syiah mata. Tah, ieu teh meupeulhan nandakeun ka cinta ka Sayyidina Husain. Urang datang ka ditu ka Iran, urang datang ka ditu ka Karbala, kaget di Masjid Kararieu, dak didung, wah teh urang nanaonan. Keur nu teu nyaho ka sejarah mah bingung. Lamun urang geus dibacakeun sejarahna tah akibat kecintaan luar biasa ka Sayyidina Husain, sirah dibadugan ku awak ku leungeun, terus awak nah kuari mah dijadikeun we satu cara ibadah Syiah mah kos kitu tah batuna dicokot sebab eta batu kesucian urut terbunuhna Sayyidina Husain. Di Madinah loba batu pararuti sakitu baru lihat eta Syiah. Tah kos kitulah akhirnya sirahna ti Syria Syam dibawa ke Mesir. Nementak sirah Sayyidina Husain mah dikuburna di Mesir, awak nama di Karbala. Tah kamari kula rombongan menuju ke Baghdad terus ke Karbala, ziarah ke Karbala. Isin dek zarahna lantaran Syiah maluluku caranya anak jadi orang mazarah. Padahal ia adalah termasuk mursyid Kangjeng Nabi kasih Nabi kasih Husain. Jadi kotori komok wabe sadunya moal aya anu lepas di Sayyidina Husain. Nyada mursyid. Sebabnya nama dek dibunuh ge geus nyahoeun bahwa kula bakal terbunuh di Karbala. Geus dibere nyaho ku Gusti Allah. Lantaran nyana kudu bae jihad ngaranna. Cek Sayyidina Husain kulana bakal terbunuh. Masalah tapi bakal dikenang ku seluruh muslimin muslimat. Tanda terbunuh kaula berarti bangkit perjuangan muslimin wa muslimat. Ulah eureun berjuang saha bae musuhna. Homo kafir mah ya kula sebagai contoh bahwa kula memperjuangkan agama. Hulu di mana, awak di mana. Memeh maot geus ngomong kos kitu. Matak bagi negara nu mayoritas Islam, perjuangan, ruhul jihad, meng pelehe pama kos kitu. Meng pelehe, geus asah deui golok kuari mah. Siap deh orang kafir geus ambalaya nu dipencet ke bawah tetep. Masya Allah, iya tapaan lah geus apa encan da ya Allah ya Rabbi. Ya Sayyidina Husain jadi kadinya dinya. Ieu mah ala kadar gambaran peperangan Karbala seperti eta globalna. Ke di awal deh insyaallah ieu mah kematian prajurit Sayyidina Husain di Karbala. Wa kana al-Hasanul Basri jeung aya Kiai Hasanul Basri radhiyallahu anhu yaqul anjeunna nyarioskeun qutila ma'al Husain bin Ali 16 rajulan min ahli baitihi lam yakun ala wajhil ardi lahum syarihun. Terbunuh ketika di Karbala prajurit Sayyidina Husain nu termasuk ahli bait adalah 16 lelaki. Tanding di muka bumi ieu kedahsyatan terbunuh Sayyidina Husain jeung para pengikut-pengikutna jeung ahli bait. Wa qala ghairuhu selain Hasan Basri nyaritakeun annahu sanyanya kalakuan kutila ma'al Husain bin Ali min waladi wa ikhwati keturunan Sayyidina Ali jeung dulur-dulur Sayyidina Ali jeung ahli-ahli baitna Sayyidina Husain. Nah ieu adalah
salah satu nu'isruna rajulan 23 terbunuh utamanya sulu di mana lengan di mana suku di mana dicacang-cacang. Masya Allah. Bahkan Yazid menginstruksikan habiskan keturunan Muhammad. Masya Allah. Dianggap geus eueuh keturunan Kangjeng Nabi Muhammad teh geus eueuh beres kabeh. Seserian Yazid senang luar biasa. Apalagi ketika sirah Sayyidina Husain dibawa ke hadapan Yazid ke Syria di Syam, tanda bukti bahwa Husain dan keturunannya selesai. Tapi Allah Maha Kawasa saat eta aya salah satu incu anu muriang teu ilu ka medan laga. Ya Allah, disalamatkan ku Gusti Allah lantaran lamun teu dimuriangkeun ku Gusti Allah pasti milu perang anggeus kabeh moal aya Syarifah moal aya Habib. Tapi timbul tinu muriang teu milu perang teh nyana terus ka Baghdad, terus nyana kawin, terus anakan kuari masih ambalayah keneh keturunan Kangjeng Nabi jalur Sayyidina Husain. Di jalur Sayyidina Hasan mah aya seueur. Nah ya di jalur Sayyidina Husain tetep aya keneh. Nah kos kitulah ala kadar gambaran perang Karbala. Lamun urang geus ka Karbala kabayang di Karbala kadenya pohara jasa indahna kuburan bangunan dan lain sebagainya ngan nu beda teh cara ziarahna hungkul nya nama di lawang nangis dicium cara Syiah teh kos kitu ke ka kuburanna dicium kadang-kadang sujud di hareupeun kuburan etalah nu janggal bagi urang mah biasa ziarah biasa akhirnya mah urang deg diuk gitu jadi lantaran ribuan manusia nu ziarah ganti carana seperti kitu bae kabeh geus urang jangan sakadar liwat lah Allah maha uninga Sayyidina Husain ge waliullah bahkan kutubul aulia nyana apaleun urang datang urang babacaan urang cintaeun ka nyana nu berbeda adalah cara ziarahna di Karbala nu sangat menyolok perbedaanna jeung ahli sunnah wal jamaah. Kurang mudah-mudahan ayat di bawah bendera Sayyidina Husain, di bawah bendera Sayyidina Ali, di bawah bendera Kangjeng Nabi, di bawah bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu a'lam.